berarti ilmu luhur cahayana eueuh. Nah ari kolot baheula teu sakola punten nepi ka lentong apal etika hirup kasaluhureun hormat kasahandapeun nya padahal tamatan SD punten kalangkung tah eta cahaya ilmu teh. Genah ai ceramah loba nu ungeuk teh. Teuing ngarti teuing tunuh. Keur mah hirup bodoh kata mah saban geureuh ka batur maka hirup bodoh saban geureuh. Hampura ilmu moal eunteup di jelema nu kotor hate bodoh wae nganyerikeun batur komo pinter moal teu ngalayak batur naha sabab ilmu cicingna dinu kotor hatena. Matak jimat pamungkas manusia mah hate. Keur mah hirup sangsara kata mah tudang tuding ka batur beunghar dituding nyegi. Batur beunghar majarkeun nuyul. Batur maju dina hirupna majarkeun deh dudukeun. Keur mah hirup sangsara kitu peta maka harta moal eunteup di jelema nu kotor hate sangsara wae loba dosa komo beunghar moal teu adigung ku pangabeunghar. Boga pongkorong edeng-edeng leumpang dongko nanaonan. Geulang ti dieu nepi ka dieu nepi ka digibrig-gibrig hayu urang ngaos. Maka ieu teh harta teh matak jadi ngadorakakeun paingan Allah teu nitipkeun harta ka jelema nu kotor hatena naha bisa cilaka ku hartana lantaran pedit dirina. Mata kunci hirup alus hatena jelema beunghar bakal bisa nulung nu butuh nalang nu susah alus hatena jelema sangsara bakal sabar narimakeun kana kasangsaraan. Duanana ge ku hate bisana. Maka ieu pengajian hampura dacan kaasup alus. Pangaosan alus kudu bareng jeung hate nu alus isuk ge bakal katempo akhlak nu alus. Pangaosan alus hate kotor bubar ti dieu ge bakal loba nu diomongkeun. Minimal panitia kuat hakaneun acan nu dihareupeun gara rayem aing mah henteu. Kadang-kadang nu gigireun deukeut jeung si eta ku bau kelekna ieu. Kadang-kadang ngana gerhana diomongkeun eta nana teh buat kitu teh di kopi ya. Pangaosan alus pak riungan alus ngan hatena kotor mah moal hasilna alus mereka kotoran. Mata kunci manusia adalah hate. Ibu saragam baju da keur naon tiung saragam baju saragam keur nanahaon lamun hate teu saragam. Nu kudu disaragamkeun hareupeun Allah lain tiungna lain bajuna tah eusi hatena ai tiung saragam ai baju saragam ai teu omongan wae di mana saragamna. Aduh, kayak mah ibu-ibu kesana kasiniran. Bodoh. Saragam baju babari, saragam tiung babari. Tah, bahasa menyaragam ke eusi hate. Bapak lalajoan ayeuna umat Islam ayeuna teh keur coplok ka saragam. Quran sarua, hadis sarua, agama sarua, nabi sarua, kiblat sarua. Nah, bet kudu pasea. Berarti lain Quran anu salah lain nabi anu salah nu salah bongan urang umat Islam na mung sarua eusi hatena aregois ku elmuna matak naon lamun hirup silih ajenan jeung silih hargaan da surga teh lain keur urang sorangan tuh kenang ieu ceramah loba nu ungeuk lah matak nu ngaran hirup tong legeg teu kudu legeg ku disebut. Nana gerhana disebut al-mukarram da muringkak bulu punuk erana luar biasa disebut al-mukarram lantaran lalajo cangkang pedah kuring ceramah di ditu jeung di dieu kakara al-mukarram pan eusi hatena mah sejarah ho jelema kabeh berarti ibu ngahargaan kuring sabenerna ngahargaan cangkangna teu wawuh kana akhlak sabenerna. Mata kuring teu kabita disebut al-mukarram kalaka era nah nya obat disebut al-mukarram salat subuh kabeurana. Disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan muringkak bulu punuk beuki izin kusaha erana ku Allah Ta'ala hanas disebut ustad ai pagawean lain ustad panwirang bener pak disebut ustad, disebut kiai, disebut ajengan mung sieun teu akur jeung gawe nanaon atuh gawe ustad jeung ajengan warasatul anbiya pewaris para nabi berat pak. Nabi ngawariskeun tahajud nu ngapeuting baru sampean ladang tahajud urang ngacung ustad mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud lamun mah di Karawang aya kuring yakin lain tahajud eta mah asam urat geuning eta gawe mah acan urang teh karek disebut batur
Nabi ngawariskan ilmu bager, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun, ya Rasul aya lauk, lauk disayur dibikeun. Nana gerhana cek batur ustad penta jamna dibikeun moal. Tah bapak jeung ibu teh suudon garoreng hate ya jamaah, beuki lila ceramah beuki doraka mending Bali. Tapi pan ibu oge jeung bapak lamun boga barang anu alus dipenta ku kuring dibikeun moal. Ah berarti ibu jeung kuring teh sarua jeung mah pediet nya batur ngahargaan urang teh karek lalajo cangkang mata tong kalegeg disebut al-mukarram, disebut ustad, disebut kiai tong legeg hareupeun Allah lain gelarna tapi mana bukti tina gawe sanggeus boga gelarna. Weh di luhur aya pejabat cek saha pejabat cek rakyat nyaralon kabeh eureun rakyat tong nyoblos jadi moal. Matakna jara di rakyat lantaran dicoblos rakyat matak geus jadi pejabat tong sombong tong legeg turun deui atuh ka rakyat hargaan kahayang rakyat sing wawuh kasusah rakyat geura susut cai panon rakyat teu butuh janji tapi rakyat butuh bukti, rakyat teu butuh waos nyorosos nu penting mah aya buktos. Surat yo atuh ibu nu ngomong nemik yo disebut pejabat teh pamere rakyat pak mata hakikat geus jara di pejabat tong api-api poho ka rakyat ulah ari keur hayang jadi jigan bapak-bapak ibu-ibu coblos abdi geus jadi insyaallah pret tong sok gara dewatul hirup teh ditangtukeun jadi pejabat adalah ku rakyat mata tugasna para pejabat pek geura layani rakyat hakikat maranehanana jadi pejabat karena dicoblos rakyat jadi pejabat eueuh rakyat nyarek mimpin cucungu kedaulatan ada di tangan rakyat dari rakyat untuk rakyat dan oleh rakyat buktikan ulah sakadar ditulis dina undang-undang wungkul. Kalam ceramah kieu mah paling teu diulem deui paduli teuing. Nah ada urang mah ceramah kieu lain teu boga tujuan naon-naon rek aya nu ngulem pek deuk eueuh sabodo nah da cak-cak ge cicing reungit hiber lintuh we laras dia tuh ukur disebut ayeuna nana gerhana ceramah di ieu tempat saha nu kudu dinuhunkeun panitia kadua jamaah. Jadi lain ibu kudu nuhun ka kuring nuhun we cep parantos sumping make jeung nuhun pan hiji diulem dua dibayar nu kudu nuhun mah justru kuring ka bapak anu ngulem nuhun bapak parantos ngulem sim kuring kulobana anu ngulem alhamdulillah pan sabah kabeuli mobil lunas pakai miskin katulungan masjid kabangun kunaon eta kuloba nu ngulem. Kadua nu kudu dinuhunkeun ieu jamaah nuhun ibu parantos sumping nana gerhana datang jamaah eueuh ngarep ngomong jeung temo ieu teh jiga heureuy padahal ilmu hakikat lain urang nu kudu dihargaan batur tapi urang kudu pinter ngahargaan batur lain urang kudu dihormat batur tapi urang sing bisa ngahormat batur tah eta gerateangan jelema mah nu mung dihargaan batur tapi dirina teu weleh ngahargaan ka batur. Weh pan urang mah kadang-kadang hayang dihargaan wae batur ai urang tara bisa ngahargaan batur. Jelema nu bersih hate bakal cicing dina angka kosong ai kosong teh teu boga naon-naon nya boga naon ayeuna nana gerhana bisa dibisakeun alus dialuskeun pinter dipinterkeun daek didaekeun jadi kabehana lagi geuningan lain nu urang kabehana kun payakun anu Allah jadi dijadikeun bisa dibisakeun alus dialuskeun pinter dipinterkeun daek didaekeun berarti dibalik urang aya Allah nu ngadaekeun urang aya Allah nu ngaluskeun urang aya Allah anu mere kapinteran ka urang mata pinter daek tong diaku ku urang kabehanana ge pamere Allah. Ieu mah dapon mana daek ka masjid nepak dada nyarekan batur amar masjid atuh nyeun masjid teh kawas jiga pasaran nyeun tamu ngeusiantara kumaha cek itu maneh oge ka masjid teh karek ayeuna tong sok ngukur batur hirup mengukur mah awak sorangan we ieu mah karek daek pangaosan kieu apan ancaman Allah nu pinter maca Quran nu daek ngaji anu boga ilmu kadang-kadang ku Allah moal salamet lamun Qur'ana ilmuna hanya sebatas hayang panyebut jelema disebut ahli Quran jeung ahli ilmu ka mana Allahna
kuring ada ceramah iya bakal bermasalah jeung Allah di akhirat. Lamun ceramahna ngan sakadar hayang disebut ahli ilmu. Mata kudu kosong nu ngaran hirup mah kosong teh teu boga naon-naon. Nah memangna urang boga naon. Lamun jelema cicing dina kosong sagala rupa bakal jadi ilmu. Orai jadi ilmu. Orai ganti kulit pan ngaran mah anger orai. Kade ibadah urang teh ukur ganti kostum, ganti tiung, ganti baju, ari hate teh ganti-ganti. Pengajian mineng cacakara kasalaki mineng, pengajian mineng jeung dulur teu akur-akur, pengajian mineng jeung tatangga parasea, pengajian mineng teu kaul batur nyieun kasalahan diomongkeun. Jadi ngaji nu mana nu keur diparigawe. Aduh, tempo bapak-bapak ngeret ka ibu lebok. Apaan judul lagi ngaji cek urang Sunda, cek urang Karawang ngaji teh ku aya dua, hiji ngaji rim, dua ngajinis, katilu kudu ngawujud. Ngaji rim dina dirina, ngajinis dina rasana, ngawujud dina bentukna. Bismillahirrahmanirrahim, kalian nyebat asma Allah Ar-Rahman nu Maha Welas, Ar-Rahim nu Maha Asih. Ngaji rim dina diri, katempo nyaahan, asihan, dedehan. Ngajinis dina rasana, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, matak sanggeus maca bismillah, teu hayang mukakeun gorengna batur, teu hayang nyaritakeun kasalahan batur, nu katempo adalah welas asihna eujeun batur. Itulah ngajinis dina rasana. Pan urang mah acan migawe nepi ka dinya teh. Bismillah kudu ngawujud dina bentukna. Matak nabi disebut khuluqul Quran, akhlak nabi akhlak Al-Quran. Tah wujudna Quran teh akhlak nabi. Ayeuna urang maca Quran ngajentul teh wujud akhlakna pret. Matak saha urang sebenarnya karek disebut batur. Bener ibu? Karek disebut pak. Aduh teu kudu lengke karek disebut. Dek sapinah jurumia sulam topek tijan mantek maani bayan balago ngaran kita beratusan katalar ulah waka bangga. Da pertanyaan malaikat masa kieu parantos kapigawe sakitu. Ayeuna Quran 30 juz sajud kieu teu kapigawe. Alhamdulillah ge teu kapigawe. Bismillah ge teu kapigawe. Nu diomongkeun bismillah mana welas asina, mana Rahman Rahimna, mana deudeuhan ka baturna. Disebut alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah geuning hirup asa kapuji wae berarti teu kapigawe. Odok tahajud nyeun status OTW tahajud. Geus tahajud besuk bebejah asa tunu. Tanya aku tetangga kunaon tunu tos tahajud penting kumaha awe imeh ah. Boga kongkorong jepret foto asupkeun kana Facebook alhamdulillah 40 gram dari suami. Kumaha cek tetangga sing ku bangset. Mana alhamdulillah teh mana? Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah gawe atuh berarti leungitkeun diri urang hayang disanjung batur, hayang dipuji batur, hayang dipuja-puja ku batur. Kudu leungit da ongkoh dicaritakeun puji mah kabeh ge nu Gusti Allah. Tuh, piraku kurang jentrek nepi ka dinya. Komo Rabbul Alamin mah ibu-ibu nu sok salah. Rob ai rob teh artina teh nu ngadidik, anu ngatik, nu ngajaga, nu ngariksa. Jeung anu nyiptakeun ibu diciptakeun ku Allah, maka ibu ge dipariksa ku Allah, ibu ge dijaga ku Gusti Allah. Ibu geuring, ibu sare, eueuh cucung asupana irung. Saha nu ngajaga? Bulu panon geus alus ku Allah teh disampurnakeun. Panari kadang-kadang ibu-ibu tara narima dredeg dipanjangan. Atuh nempo urang teh jiga nu tunuh. Balik ti dieu momotor ti kusruk kana susukan. Kabara nyebut ya Allah, lain Allah, dudut bulu panon. Halis geus alus, teu narima kerok ganti ku patwat. Balik ti dieu cur hujan, pasea jeung salaki leungit hiji. Jadi jelema nu teu narima kana qada jeung qadar Allah repot hirupna. Bener Pak? Batur maju, urang panas, batur nyeun gedong, urang jadi sirah, batur meuli mobil, urang ratu angen, batur meuli sawah, urang mun taber, batur jadi dewan, urang nu paeh. Nah, teu narima kana kamajuan batur, artina teu narima kana qada jeung qadar pangeran. Nu kitu patut tuh diomean hate teh. Aral atuh da. Weh. Padahal hirupa geura cicing dina fungsina masing-masing. Pak Kades tuluy keur jadi kades malahan tong 2 periode lebih ka 3 periode mun bisa. Dari 2 periode mah karek asup proposal can di ACC. Karek asup 2 periode mah.
macan negara orang disebut macan Asia lantaran 35 tahun iya genep tahun diganti deui keur lelengkah halu na budak TK paingan ngabangun hese atau 5 tahun bisa naon mata sok ke bagade tilu periode kop merek Bapak TNI tugasna ngajaga keamanan negara paingan RT Hohwa marona apa orang kayak nyinyiran TNI teh berarti Pak RT apa tugas TNI teh ngajaga keamanan negara bisa aya musuh di jero jeung musuh di luar maka saha nu tanggung jawab TNI jeung polisi mata TNI jeung polisi mah weweg awakna gaweg sorakna gede handaruanana tempo simbolna mau menya aya mau lebay tewak manya teuing eta mah jigana lain maung eta mah jigana mah uci TNI jeung polisi kudu wawag kudu dawag matak latihan TNI disebut latihan militer dibere perjanjian disebut nage dina polisi pan catur prasetya lamun di TNI sabta marga leres Pak untung bener lamun salah bahaya eta teh perjanjian bentuk kesetiaan terhadap negara dan bangsa matak deuh ini ke Palestina mangga jiwa raga geus dibikeun ka nagara asal ku Prabowo ditugaskeun na nagerhana kita ke Palestina mikir 2 kali aing ngabedil ge teu becus dek naon ka ditu dek ngariweuhkeun urang ditu lamun Pak Kades dek ini ke Palestina montong da Pak Kades petugas nage dakwah nage di pamerintahan tingkat desa lamun TNI jeung polisi gerak kadar itu gitu ayeuna bapak ya tenang kuring ke Palestina cing teh Pak ayeuna mah latihanna ngabedil piit nah ada di bedil teh ngadon kieu piit teh cing dari bapak ka ditu ka Palestina rek naon leumpang nepi kana jeung kolot ge paeh atuh Pak jihad poe ayeuna keur urang tah jihad ngalawan nafsu sorangan masjid baheula dijaga ku Jepang jeung Belanda tapi masjid pinuh paingan Indonesia merdeka lantaran geus bisa ngelehan hawa nafsuna ayeuna ieu masjid badag eueuh nu ngajaga pinuh teu deuk nyalahkeun saha Bapak udah eta bebongok Belanda geus Allah geus we geura lawan kedulna awak Bapak matak musuh paling nyata lain batur lain dulur lain tetangga lain baraya tah awak sorangan matak Bapak TNI mah handaruan suanten ge ibu gede Obaro sang saka merah putih Allah bro nah ada beres upacara teh kapus kesmas lamun Bapak polisi bagian nyiapkeun Bapak polisi sarua hohoakna mah Pak lapor upacara hari peringatan ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 tahun siap laksanakan pembaca kades laksanakan coba lamun dipimpin ku rakyat mau tadi laksanakan geus teu nyambung badak newak penjahat mah polisi bagianna angkat tangan sieun sanajan bedil eueuh peloran ge anger sieun ku hoakna coba lamun polisi angkat tangan tewak ieu teh geus dibere tugas na masing-masing nana gerhana ge bapak ge kiai ge ustad ge geus tong sosontrol kana tugas nu lain tugas urang ieu mah cengek mahal presiden disalahkeun melak eueuh kabalegan cenah presiden teh cengek mahal melak naon urusan jeung presiden eta cengek pan urang mah sawah loba bari Karawang melak atau sisi-sisina tah jadi hareupeunana aya aya sawah nyapare gigireunana cengek namun teh jeung nyalahkeun Jokowi jeung ti iraha presiden nguruskeun cengek deui nyieun solusi mata kagorengan teh atuh ulah diumbar teuing Pak da lalajo kagoreng patutan batur mah gampang nu hese mah tah lalajo kagorengan diri sorangan otak bener cek Presiden Soekarno sejengkal tanah pun jangan pernah engkau jual nah pan aya nu geus kagoda bapak hayang mobil ngajual tanah teh eta teh weureu ngaranna teh ngajual tanah meuli mobil 20 tahun ka hareup mobil eueuh tanah beak apan mobil kena kurusak bener
Oh dah hayang gagayaan, kemana tuh gaya? Batur meuli kongkorong, nu miskin hayang gaya, mana lagi meuli, batur digelang, mana lagi hayang gaya, meuli, nu batur bisa dijual, nu manehna henteu. Nah, tina lajada, ladang COD. Dek naon melaan gaya, mata hirup mah balik kana hate, sing bisa narimakeun. Jelema nu paling paur nu teu bisa narima kana kamajuan batur, nu akhirna nyeksrek saawak-awak, sirik datang panas sumping, akhirna ngaragragkeun darajat batur ku cara dirina sewang-sewangan. Weh, rek nepi ka iraha urang gituan, Pak. Bener ya. Da ieu ge pangajian kieu disingeurepan kuno alus hate mah atoh. Bagjanya di urang aya pengajian Raja Batu nu alus hate coba nu goreng nyanyi kitu wae atau kumaha bapak dek ngaladenan jelema nu kotor hate antep kariweuh-riweuh kacape-cape tagning engke cenah paeh sorangan mata hirup kudu kosong tong hileud jelema sieun ku hileud tapi hileud cicing 40 poe mungkus dirina robah jadi kukupu jelema sieun ku hileud tapi resep kana kukupu apan kukupu teh sumberna tina hileud tah ibadah urang teh Pak batur geuleuh batur rujit batur cua batur tara batur amek ladang ibadah teh batur teh jadi malik resep kunaon batur mung ditiung tong kanyalahkeun batur nu tara ditiung salahkeun mah awak ibu osok ditiung tapi hakikat ditiung eueuh apan tiung teh ieu peh pake tuluykeun ngan bawa kana hakikat munian bibir munian panon munian ceuli ieu mah tiung badag kana gosip beuki tiung gede popolotot ka salaki ai tiung badag teu kaur batur nyeun kasalahan diomong-omong nepi ka galing bibirna tiung nu mana nu keur diparake kumaha cek si itu taleung urang teh ditiung tara ngomongkeun batur kunaon urang karek jadi hileud can bisa jadi kukupu kena anu heueuh tuh lawan deui anjing ge bisa jadi guru atau kuring maka anjing kalentong punten pun guru tapi kata tangga nyebut rada gelo atau ka abdi rada gelo anjing teh nanya butuh gelo mah nya guruna anjing paduli kali-kali mau guru teh kana naon we nah anjing bisa jadi guru bisa palebah mana sanajis na baham anjing masih kena bisa dikumah ku 7 kali kalian mereka taneuh tapi najis na baham manusia mun geus nyarikeun hate batur dengan pantau apa padeukeut hate rujan seumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur otak bubar ti dieu wayahna panggih jeung anjing teh punten pun guru gitu najis anjing bisa dikumah make taneuh tapi bibir urang nganyirikeun batur nepi ka Allah ngancam salat ditolak zakat ditolak saum ditolak sapanjang dulur goreng keneh jeung dulurna ibu-ibu karareueun bari nu kieu teh boa manikna digana da urang manunggaran hirup teh karek bisa ngapalkeun subhanallah di Nabi wir mana eusina alhamdulillah di Nabi wir mana gawena Allahu akbar di Nabi wir mana gawena la ilaha illallah di Nabi wir mana gawena la ilaha illallah teu aya ilah salianti Allah tah cicing urang rada jeroan eta teh kalimat tauhid la ilaha illallah tidak ada ilah selain Allah jadi nana gerhana seperti kieu lain dirina lain kahayangna sabab moal aya kahayang leuwih alus lintang ti kahayang Allah moal aya sifat nu paling hade iwal ti sifat Allah la ilaha illallah teh kembangkeun dina hirup da jalma boga la ilaha moal sombong moal dibeungharkeun ku Gusti Allah didaekeun ku Allah diskitu kieu keneh ku Gusti Allah berarti segala keputusan terbaik la ilaha illallah eueuh ilah salian ti Allah ya Pak aban urang mah angar ilah teh aya kana hate komo ngaranna jalmi ilah nah ieu pangaosan jeung Allah nyao isuk ajakeun deui pengajian nu ceramahna kudu ustaz setempat mungkin teu jamaah naroban jiga ayeuna geus kajawab ieu pengajian lain jeung Allah jeung naon panasaran jeung jelema nu na TikTok oh Allah teh geuning eta ayeuna nana gerhana ceramah nah jeung Allah nyao ulum deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal teh sudon deui
lain hatena teh beresaneun kabeh. Lamunana gerhana ceramah teu dibayar tuluy teu datang, gerak catat ku ibu, berarti eueuh la ilaha illallah teh lain jeung Allah tapi jeung ilah. Ilah di dieu bisa bentukna duit, menepi ka kuring teu dibayar teu datang, berarti kuring lain jeung Allah tapi jeung duit. Itulah ilah anu teu sadar, Pak. Bener? Mata kumaha teh cenah ayeuna lamun teu dibayar, da geus kagok datang. Kumaha cenah lamun teu dibikeun, jadi fitnah sarareapan udunan geus dibikeun henteu. Ya ari geus aya mah bikeun we patong hararese. Ujung eta enak keneh. La ilaha illallah teh berat. Maka nolol budaya Sunda ngaranna wayang, tahampura. Dina wayang aya filosofi teh falsafah. Cek urang Sunda disebut simbol, cek ilmu santri disebut majad, mun dina ilmu mantek. Mun dina mantek disebut namajad, mun cek urang Sunda disebut simbol, mun cek jelema pinter disebut falsafah. Tah wayang teh pola dakwah Wali Songo kumang mangrupakeun falsafah hirup. Matak nyiptakeun we Semar aya kuncung 88, tah sifat Allah teh 88. Jelema nu bareng jeung Allah bakal katempo sifat Allah aya dina awakna. Mun Allah boga sifat Rahman, Rahim, Malik, Kudus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabar, ya Mutakabir, simbolna Semar, kunjungna 88, katempo pan awak urang teh Rahman, Rahim, nyaahan, asihan, dedehan. Matak sabalikna lamun aya jelema geuleuh, rujit, cua, ngewa, mah nya aya nu jeung Allah kitu patut. Tinggal nanya lawan Allah adalah iblis, berarti jelema geuleuhan, rujitan, cuaan, ngewaan lain jeung Allah tapi jeung iblis, Pak. Well, da ieu mah ngaji nage lain ngaji Quran, Pak. Hampura ngaji diri. Ikro kitabaka kafa binafsika, gera baca kitab nu ditulis ku anjeun deuk sare nepi ka hudang sare. Heueuh, kitab sorangan. Kitab Quran mah 30 juz sapenting tamatah kitab eta nu geus tamat. Bener. Wah, ieu mah cenah. Well. Tuh. Salapan ya Rahman ya Rahim ayeuna buktikeun. Lo budak tatangga dagang comro nongtot leho meuli moal. Nama kejeung moal. Tah berarti bapak malah lajo leho. Lain nempo comro. Sedangkan Allah nguninga kana awak bapak aya na awak bapak teh kagorengan aya kaalusan aya bener aya salah aya. Nah, ku Allah kasalahan bapak bet ditutup. Itulah Rahman Rahim Allah. Lamun Allah teu boga sifat Rahman Rahim, saha urang sabenerna? Mana ya mut? Dan gerhana dihargaan batur teh sebenarnya lain kuring nu berharga, tapi Allah nutup sarapet-rapetna kagoreng patutan kuring. Bapak dihormat batur lain bapak nu terhormat, tapi Allah nutupan kesalahan bapak nu sarapet-rapetna ku Allah. Itulah Rahman Rahim Allah. Nah, ari manusia bet nyokelan kagoreng patutan batur, tinggal nanya hirup urang jeung saha hirup. Aduh, Gus Miftah kemari sejam setengah, semenit kacaletot, pan rame nama nu semenit. Padahal cara Allah mah naikkeun darajat tukang es. Ngaliwatan bibir Miftah, magar ieu loba nu dagang, tah ieu teh ngarep-ngarep kacaletotna urang. Batak urang antara katurang dagang teh sieun kacaletot. Kertas warna bodas aya titik warna hiji, urang masuk lalajok titikna tanpa hayang nyaho warna bodas nu lainna. Jelema bener teh pernah salah, jelema salah ge pernah bener. Tong sok lalajok salahna batur, da batur ge jelema salah mungkin bisa bener, jelema bener ge mungkin pernah salah. Tanya awak urang bener jeung salah teh urang ge boga, matak gerak eureun nyaritakeun salah batur, da urang ge sakapeung masuk salah jiga batur. Weh. Nah, aya jelema jiga malaikat Allah. Lamun jelema kitu ngukur-ngukur kagoreng batutan batur ngabisani kana pagawean batur. Aya heujeung aya. Ya, ceramah kitu. Aing ge bisa. Kenal ku bebengok sia kalau nitah urang. Pak Kades nyieun kasalahan bakal diramekeun, kades teu balik. Cobaan 2 poe jadi kades bengek tah. Tah urang mah teu hayang dia jadi kades. Nah, rugi. Kalau jadi penceramah we meletak beletuk balik gemol. Coba Pak Kades paingan Pak Kades teh sambutan da sadar atuh da loba ge sambutan sugan panitia ngamplopan Kades puntennya Pak Kades tila sambutan eueuh ke ditu nah
oh nu aya ge Pak Kades mah ditahan ulah balik mata dia kudu diharap nah bisi ieu dana kurang maka Kades tanggung jawabna mata abdi mah hoream jadi Kades mata sok ngadoakeun lah kapun dulur Pak Kades yang jadi 3 periode kurang-kurang mah geus antep pangaran pamimpin mau ngamuk ke Jameta pamimpin bagi anak-anak malah lamun dina penting ieu aya mau ngamuk ke Jameta urang mah rakyat urang balik kana antep mau ngamuk ya berat jadi pamimpin mata kene antep urang doakeun anggur Pak Kades teh ulah nepi ka 2 periode 3 mun bisa asli eta sing sehat sing panjang yuswa sing dipercaya ku rakyat itu kan Pak Kades ge ulah bawa ka MUI nah apa nu ngadoakeun teh MUI itu jadi lamun ADD cair tawayana sing sarkeun tah kitu MUI keur ongkos kitu atuh ari hayang didoakeun mah ari ieu mah hayang didoakeun tamu ai mere henteu doana ge saaya-aya we naon eta Pak mutualisme hirup manusia teh silih pikabut tuh bener Bu hate kosong jelema nu kosong hate lalu rupanya bisa jadi ilmu lalu untuk dinu kotor natolkeun anu kotor tak kade da urang mah manusia ulah jiga lalu neangan anu kotor ditakolkeun deui ka kotoran tanawa kuring teh aya kotor demi Allah minimal kuring teh di kopiah ieu teh kotor ulah jadi lalu isuk teh nya Ustaz kitu teh di kopiah deus eta mah nyokotan nu kotorna kertas warna bodas aya titik warna hiji tong lalajo titik nah aya warna bodas nu lain leres Allah teh geuning sifatna teh Al-Ghafar teh maha pengampun maka netes kana awak urang ngawujud ngajirim ngajinis dina rasa ngajirim dina diri ngajinis dina rasa ngawujud dina bentuk akhlak Al-Ghafar Allah maha pengampun urang hayang pengampunan Allah maka Allah nitah lamun hayang panghampurati kami maka maneh kudu asa hampura ka jelema nu doraka nu dosa nu geuleuh nu rujit nu cuak nu ngewa ka awak urang sanggup Pak mun batur baeud urang seuri batur pedit urang bager batur tarananya urang meunanya pangheulana Al-Ghafar maha pengampun maka boro-boro si itu datang ka imah dina henteu hate geus bebaskeun bae geus dihampura eta Al-Ghafar teh ngawujudna awak urang jadi Asmaul Husna teh lain sakadar diapalkeun da budak leutik ge bisa digawe leres ya komo ya rojak mah bakal nasaliliran kabeh Allah teh maha pemberi nu mere leuwih alus daripada nu dibere boro-boro apa urang ge penting ieu lain nu mere nu dibere saha nu bakal mere panitia RT dan kita beres ceramah teh RT bakal mudah punten we cenah ieu kagagalan berarti hakikatna nu mere teh Bapak RT nu dibere kuring mata Al-Mukarram teh lain kuring eta teh nu mere mata kope Pak RT Al-Mukarram hoyong mere aduh gerhana mung disebut Al-Mukarram hoream ai kudu mere apaan cek Sunda nu mere lebih halus daripada nudi bener tuh Pak tah ayeuna Al-Mukarram teh nu mere lain nu dibere sedangkan posisina gerhana ieu teh lain nu mere tapi nudi iya matak Al-Mukarram sajati mah tah para ustad nu aya di tempat ieu dari acara temenang rempugan para MUI, para RT, para RW, lol warga, orang rek kudunan nu 1000, nu 5000, bunuh-bunuh, berarti iya tak Al-Mukarram teh iya mah lain dan nu dibere. Bener Pak? Ada kurang dia lempang di ngingki kue dalin Al-Mukarram. Meureun Al-Mukarram bajuna gelin kieu meureun. Kemis ngangsar udang badag tas becek lah. Panantung geuning jamaah teh wilujeng sumping Al-Mukarram geuning aya ka urang mah turun tina mobil ge eueuh kala wel assalamualaikum eueuh ibu-ibu juga siap HP paniteun batur mah siap botol moy geuning ka ustaz teh nyungkeun pidu anak maupun anak geuning kana aqua ka urang mah ngadon siap HP nyungkeun di potok tapi pakeun bae eta mah sakadar cangkang sifat Allah salapan-salapan simbolna kuncung semar maka wayang disebut budaya matak moal akur jeung Arab dakwah pola dakwah di urang da urang Indonesia lain urang Arab di masjid ge moal akur jeung urang Arab di Arab mangong adan langsung qomat meujeuh
nah jam 5 jelema geus ngawala di masjid cobaan di dieu ngadan langsung komat nu adan eta komat eta imam eta makmum eta wiridan eta ngadoa eta balik nu kupul nu geus si eta nu eureun ka masjid si eta keneh mata kelahirlah generasi Islam Kiai Haji Hasyim Al Asy'ari akina Gus Dur nyiptakeun NU organisasi terbesar di Indonesia maka nyiptakeun metodologi studi Islam metode keur nepikeun Islam ngaranna nadoman alias nyanyi aki-aki gini eling umat muslimat biasa setengah genep ayo orang berjah las eueuh dami mabutut maaf salat subuh ayo red setengah genep maghrib oleh pemuda anu tepati masantren anu teu bisa ngahargaan batur pas abah eling umat kumaha si pemuda abah teu eling gelut teh kitu. Inilah metode di Indonesia. Bapak tong bertanya nah di Indonesia ayana di Arab ayana doman Allah nah da di Arab mah ibadah geus disiplin pan di urang mah geus adan geus qomat ge eueuh wae jadi nadoman adalah ngolok MSI metodologi studi Islam metode bikin Islam ku berbagai cara berdasarkan budayana masih tetap tong hayang sarupa jeung Arab opan di Arab mah kumis pondok jamot panjang sunnah Rasul nya abdi ge sepakat bener sunnah Rasul da ceuk Nabi ge kudu nah di Arab kitu da jaradi coba di Indonesia aya nu jadi anu henteu komo kuring leuheung pakades nu jadi beri gede coba urang teu jadi Pak nah bapak nyebut bid'ah ka kuring bid'ah na negerana teh nah kumis jangot ngarek maksakeun kumis kemeh ditakokeun. Jadi sebuah hukum terjadi ketika genetiknya berbeda. Baras ya. Napalkan hukum jangot jeung kumis di Indonesia na teu watir anu terjadi. Di Arab sunnah Rasul barang tuang kutilu ramo menjeh nu dicopot korma. Cobian di dieu sok deuk nyunah Rasul mah barang dahar tilu ramo ai dahar jeung angeun kaca. Kahartos ya. Perubahan budaya di dia anu orang Islam datang pek silih ajenan oh bid'ah teh dahar ku senok teh maknya Allah Maha Pengampun ngasupkeun kana neraka ku senok cing atuh ulah luhur-luhur teuing bab nu kitu da ieu mah bagian daripada budayana basing mas nah aya di Arab wayang da eueuh nah da kitu mah eueuh dalang coba di urang di Jawa Barat ngawalan nya mata enggeus tong digenggeureukeun metode batur dan metode ceramah teh beda-beda termasuk kuring kan ustaz teh aya anu bari curhat wae geuning mamah dedeh ulemna mamah dan aa curhat tong iya dong ibu geuning sok curhat mah caroga abi mah nya burutnya teu usaha amunkeun ka mamah dedeh untung mamah dedeh jawabanna bijaksana datang ka kades nyieun BPJS euy sopak bebong etana tahrek curhat maka mamah dedeh bagianan lalu deui atuh mamang mulung ceramah teh hayang nu bari sholawatan tak deukeut Kiai Haji Salimul Apik teu kutawaringnya mamah hayang anu bari ieu bari make nada-nada sholawat anu gaya-gaya Arab Ustad Ubay teu Cihanjuang mamah hayang menerangkeun bab karomah karuhun Jawa Barat eta mah Kiai Haji Abuya Muhyiddin ti Sumedang mama hayang nungulem ceramah hayang nulentong geger kalong Agim pan Agim melentong bapak saudara-saudara yang budiman alhamdulillah bisa hadir di Karawang ya apakah ibu senang berjumpa ya ibu senang tapi kurang senang nah kolot wungkul hidup itu harus banyak berzikir sama Allah Ta'ala orang banyak berzikir hatinya akan tenang orang kurang berzikir kurang tenang dan orang tidak berzikir tidak akan hidup tenang ketika mbak ibu punya pacar dulu anu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot berzikir sama Allah bisa jadi Allah untuk nyelametkeun ibu nu kasep bari beunghar salingkuh wae coba boga salaki petot mungeun da teu payu sadar ini bukan panggung tapi ini panggung Nana
Jadi mohon pamit karunya ka panitia RT geus ngahulang kudu ngamplop kaduaan. Aagi mah lentong tong digenggerekeun ku urang da urang lain aagi. Pigawe ku carana masing. Nah Islam teh nepi ka iraha ngagenggerekeun teu debatur tekal ka perang atuh. Itu salah ieu lain kudu sarupa we hirup jeung urang moal bisa. Ibu ge boga anak lantaran cicing di imah beda, lalaki jeung awewe ku beda, borosot budak. Coba lalaki jeung lalaki hijikeun paling dijil anak kucing. Tah rahmatan lil alamin, Islam jadi rahmat keur saantero alam teh. Lamun jelema geus bisa diajenan, deuk jadi rahmat saantero alam kumaha jeung tatangga wae perbut usoli keneh. Aduh. Kena rada ieu nya. Rada kahartos. Alhamdulillah. Anya tak mama hayang ngulung ceramah teh bari nyanyi Roma Irama. Sabab Roma Irama dakwah na bari nyanyi. Teang sair-sair Roma Irama anu lain dakwah di Amerika terkenal. Nyanyi Roma Irama anu kieu geuning. Katakan Tuhan itu satu. Tuhan tidak beranak dan tidak diperanakan. La ilaha illallah. Penggemar dangdut apal wae. Roma Irama berarti dakwahna lewat lagu nepi ka orang Amerika negara sekuler kresepkeun kana lagu eta. Padahal Islam lain secara langsung la ilaha illallah dibaca ku orang anu sekuler. Keun we dakwah mah alon-alon asal kelakon. Da moal bisa sampurna moal. Bener Bu. Kalau deui geuning dakwahna teh ku nyanyi. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Abang kiai nu nyanyi tungtung nanti make gunah. Genggerekeun entong eta mah pola dakwah Roma Irama ngan urang tong nuturkeun keun we da anjeunna urang teu meunang ngagenggerekeun hayu urang babarengan ku carana masih beres. Pokoknya lamun Islam juga kitu beres asli ieu mah da kudu sarua wae batur jeung urang atuh bingung. Anya tak mama hayang ngulung dakwah teh anu make budaya wayang atuh teh. Matak dina wayang disebut dakwah secara budaya. Mana bukti eta geuning kakawen semar semar iawe namun ngahaja ngara anu nikah ngan ibu itu ngejantungan juga kunaon semar kuncung dan narwolong ngeluh ke semar tanah kebau leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria jika heureuy pa eta bahasa teuleum geura Bapa la ilaha illallah leungit dirina nu aya adalah Allahna eueuh sifat manusia nu aya sifat Allahna eueuh sifat sato nu aya sifat Allahna leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna jangelek jadi satria teh nu bisa ngaleungitkeun sifat urang nu aya sifat Allah kakara ungeuk pan ibu masuk membawa sifat sato mun pasea sifat sato mun pasea amak kasalaki si bagongnya tuh untung salaki pinter naonnya capek nyebut bagong berarti sabeuting aing hees jeung bikangna pan jadi mata kriweuh da sifat sato nu bijil akhirnya teh anak dari culang cileung mama bagong bapak bagong ari abdi kan bingung kumaha ceuk indung bapan heuh anak begus ya teh budak korban rumah tangga awut-awutan beh dituna ekonomi ragrag kunaon eta bongan sifat sato ayana Allah hadirkeun sifat Allah tah sifat Allah mah kunyaah ku asih ku deudeuh amek ibu kasalaki wirid gerasa mun amek kasalaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amek keneh yasin pan salaki teh nyampeurkeun bari maca ayat kursi itu gebro duit 2 juta jawab ke ibu sadaqallahul adzim pas saya moal duit menang budak teu korban
nu bareng jeung Allah salamet, nu bareng jeung nafsu moal pernah bisa salamet. Bener. Hayu atuh sifat Allah teh urang wujudkeun awak urang. Ulah sakadar jadi bahan hafalan wungkul. La ilaha illallah teh kudu teuleum kana diri. Eueuh ilah salianti Allah. Lamun dakwah karena duit mending eureun. Naha baru diteangan duit. Eueuh Allah nama. Otak berat Pak jadi penceramah teh abot. Otak batur hayang jadi kuring ulah bisa teu kamentalan. Asli. Nah atuh nana gerhana pan sok loba nu nanya. Lamun ngundang nana gerhana cenah sabaraha bahasa kuring kieu bapak nu ngulem bapak nu deuk merek. Nama jeung kudu ngalibatkeun ka hayang urang. Nah hartos nya bapak nu ngulem kuring, bapak nu rek merek ka kuring, nya karidoan bapak. Anyata bapak maridona ngan 50.000 bae Pak, 50.000 katereuy katuang ku kuring bapak ridho, Allah ridho, kuring ridho, cager. Cek kuring teh moal bisa, Pak 50.000 ngawayahna we kudu 200, bapak teh kota teh neangan 150 deui, maka bapak teh muncul dina hate teu ridho, bapak teu ridho, Allah teu ridho, katereuy ku kuring, tinggal nungguan rumah sakit mana keur neakeun awak kuring. Kata kuring mah mending neangan anu leutik bari bapak ridho daripada gede bapak kukulu nu dina merek. Well, nya nu alus mah nya ridho nya gede. Dari bapak milikku Allah 50.000 dina sapoe hayang 100.000 mah kade ulah sarakah. Nu 50.000 teh bisa jadi penyakit keur bapak. Ku Allah dibikeun matak jelema sangsara toong hirupna jongjon tapi nu beunghar kadang-kadang leungit kana kajongjonan. Paingan tadi pepeletukan di tukang cek RT marona kumaha cek sangsara deuk aya rona pek deuk eueuh ge padol. Nah da teu keung ku bangsa tu sangsara menaon paokeun. Pak RT pepeletuk teh marona eta di tukang tadi kuat peletuk teh rona. Malah anu miskin mah jeung bangsa teh ngawangkong geus mah rek maok tuh aya coet kitu. Dan nu sieun kagarongan teh iwal ti jelema beunghar nu miskin mah teu keung kunaon-naon. Patakeun anu miskin mah teu ngarona bae lah. Ngan lamun nu miskin daek ngarona nu beunghar kudu ngarti atuh kana kacape batur. Well pisan keung sangsara mah deuk aya rona deuk eueuh ge na da moal bangsa datang ka imah paling malin coet jeung mutu. Geuning jongjon itu Pak nu sangsara teu wani cuka cokot kana barang batur artina narimakeun. Ieu mah gedong boga sawah lega mobil aya masih keneh hak rakyat leutik dipaok tah si eta gedongna sigrong mobilna mewah sawahna lega hareupeun Allah sangsara bebeakan matak butuh keneh ku duit rakyat leutik ge berarti sangsara. Nah ari nu sangsara teu cuka cokot kana barang batur geus ngarasa cukup dina dirina paing anu sangsara panjang umur jeung janjang tetap mulhabahan hirupna teu katepaan ku barang anu teu balik. Kena ya ceramah ngan paling tadi belum daik bayar. Tapi pan fakta nu sangsara teu wani cuka cokot ka barang batur kunaon ngarasa cukup. Kumaha tuh barang daharna paran-paran nu penting mah asup kana beuteung teurap ongkoh sare tibra sakit teu nu sangsara mun dipikiran eueuh dengan sangu cukup ku beas geus beres nu sangsara. Nyata eueuh deungeunna ge aya hoyong saya ka sawah cungi cotang bobodotan pucuk sintrong belur buku lag-lag we tempo kajeun keur barang dahar domah rambeng ti tukang tempo hirupna jag-jag we nya nu sangsara teu katepaan ku penyakit anu teu pararubuh teu nu sangsara mah jarang make jeung penyakit teu gegel reungit nah apan uduna bako karek reungit teu ngegel oge ditiup we ku bakona jeung paeh reungit 20 teh sakali. Apa nu beunghar mah eureun ngarokok nah da sieun paru-paru nu sangsara mah boro-boro eureun we di sisi ongkoh ditelek ongkoh jarang jadi. Bener tuh Pak nu beunghar usum kurban paling anti karena daging kurban nah sieun darah tinggi nu beunghar coba si miskin cokoti ditu cokoti dieu sapoe beak isup teh ngaheot teh sia teh teu darah tinggi saeutik-eutik acan. Bener ya beunghar mah ku hayam ge geus sieun naon eta daging hayam aduh kolesterol
naon ieu daging domba alas sieun darah tinggi naon eta daging sapi adus sieun antrak buat borangan coba nu sangsara dikeun sareng kadewek kabeh lah urang dahar digares teh darah tinggi teh isukna hehe watan otakna penyakit mah lain tina dahareun lain naon atuh lamun bapak hayang babari gering babari jampe nama hate gering jadi awak gering tina hate anu gering batur nyeun gedong nyeri sirah panas ku batur matak nu miskin kunaon jarang gering merdeka nu boga gedong batur bae urang mau 4 meter persagi tibrak batur nu boga mobilna mana mau ukur boga curug prit ngilu ku bebas na eta saya bener juga ditalunti ku kuring ternyata jalma teh katipu ku dunya nu diteangan jongjon tapi urang nggunuk-gunuk dunya matak tadi cepat RT ngarona empok nu miskin angkat teuing nah ada nu miskin mah teu butuh kurona teu moal aya nu mau katuh ieu mah 4 meter pasagi bari doyong tibra we eta nu beunghar mah nyieun tolak bala ngamar pedang tepelkeun lawang panto naon eta tolak bala ngarah naon tuyul teu asup gerak teangan imah jelema nu sangsara nyieun tolak bala henteu panto lagi rujad otak tuyul teh bus-bos we saking kujong-jong mong adang dekul isa goler panto teu ditulakan tibra coba nu beunghar hayang sare jika nu miskin ripuh mobil kudu diasupkeun spion kudu ditilepkeun motor kudu didedetkeun can kudu make kunci gana kuat borangan kitu eta nu beunghar kertek kucing disada kade bangsat coba nu miskin kertek kucing tuluikeun engke ngardengekeun ceritna geura jadi naon nu teangan kurang teh Pak kun payakun Allah nu boga lamun bapa dibeungharkeun tarimakeun kabeungharan gerak tulungan jelema sangsara maka jongjon hirup bakal terjadi lamun beunghar ngan sakadar dipake alat kasombongan maka moal pernah jongjon dibikeun ku Gusti Allah sakit tuh jimat hirup ya, jadi kumaha tuh arek ngararona itu tuh udah moal cenah RT henteu atuh kieu we aya nama anu miskin pek ngarona nganu beunghar kudu ngarti kana kata naga batur ari ieu mah hayang dijaga ai kopi teu mere-mere dah capek teh bener kades umut-umutan bener hirup mana di dinya tempatna so bapak jeung ibu nyangka kuring senangnya boro-boro senang dah harga hese mau beger mah hese cobaan Pak beger ngabonceng awewe salmur bujrut mah nya aya ustadana ngabonceng awewe bisa ada ganti ku doma yey kasep-kasep ngabonceng doma ganti ku nini-nini menikah aneh budak ngora payuna ka nini-nini ngabonceng budak dua aneh ustadana mah kawin acan budak riab dipikir-pikir geuning hareupeun jelema aneh sagala teh serba salah ya Pak so Pak Kades anya hareupeun jelema mah serba salah ngabangun itu salah da itu hayang ieu ngabangun itu nu ieu ngaco ngabangun itu nu ieu ngamuk serba salah geuning Pak mata jadi Kades mah kudu wowog ekonomina kudu hade dogog hade tagog alus gogobrog kadituna alus mentalna bisi diabetes dipikiran teh can lawan politik anu teu beres-beres nyokelan karena kagorengan saalus-alusna program di sini depan ku jelema nu baru sehat teh hade euy Pak Kades ceuk nu alus hate ceuk nu goreng mah program kitu bingung teh depan ngarepan nu kitu model kuring nana gerhana di sini depan ku nu alus hate alus euy budak ngora ku nu alus hate coba nu goreng hate teh hayang ada yang kumaha sia we da kuring mah diutus nage lain keur dipikaresep kuring mah mun dipikang ewak moal burung narima jadi kumaha tuh masih hate masing-masing dek resepek dek nyawak pek nah daweuh kauntungan duanana ge nu resep sugan isuk jeung beunghar dan teu anu geuleuh ka kuring ngajug coplok huntu dan teu justru karugian ke dirina bener maka geus Pak Kades kesana sih lempeng lah ngan buktikeun hareupeun Allah hareupeun Allah mah berat kamari teh Pak Kades teh nyalon meureun aya opatan jadi saurang nu 3 eleh
tah hareupeun Allah mah anu eleh bisa menang, nu menang bisa eleh. Nu tilu eleh hareupeun Allah bisa menang. Pak Kades menang hareupeun Allah bisa eleh. Nah, ari ibu nagih janji keur kampanye kanu menang kanu eleh. Cing kanu eleh jeung pan maneh teh basa keur kampanye teh deuk A nepi ka Z. Kumaha ceuk nu eleh apaan keok geus we. Coba kanu menang ditagih janji lamun cocok jeung janjina megawe kana janjina menang dunyana menang akhiratna nu paling paur di dunya menang di akhirat teu menang nah suraya kana janji ngabobodor hayatna. Aduh mata sebenarnya anu eleh nu merdeka sok tagih ku bapak janjina mana teh kitu basa kampanye teh boga janji A nepi ka Z jawabanna simpel apaan keok. Rek naon coba ibu coba kanu menang bener tuh pak tuh mantak anu menang pi pahaleueun gede anu eleh ge pi pahaleueun gede ngeus hirup jeung Allah mah teu kudu riweuh kabehana lagi jeung Allah mah salamet. Aduh jadi ustad maruk teh riweuh bangga cilakan ngomong teh gebrus kana jurang nah toong bab Isra Mi'raj apaan di langit katilu teh Allah teh nempokeun ka nabi hukuman ngaguntingan perintah sorangan ngaguntingan netekan bibir sorangan nepi ka nabi tumanya malaikat saha eta umat anjeun Muhammad nu kumaha nu capetang baris miwarang nita ka batur hade aya ku sorangan teu dipigawe saha kira-kira astagfirullahaladzim urang diulung kadera dituding tapi urang rumah sakeun Pak memang heueuh ieu teh mun nerangkeun tahajud popolotot ka batur tahajud pan kuring mah hees komo nerangkeun sedekah bati era ieu mah sedekah talil fuqara sarodaqah yang sedekah teh mah rezeki nu geus aya ngeuleum rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sedekah bibir mah kuat hade nya apaan kanyataan nu penting ieu kuring lain sedekah naon atuh ngaduudut ladang sedekah saha nu sedekahna ieu warga RT heueuh dak ditampa butuh kumaha tuh dalil lu tadi heuteui nya dinyatakeun kana gawe mah bener jadi bapak jeung ibu ngahargaan kuring hampura karek ngahargaan cangkangna can apal eusi kurung nu sabenerna ada jelema tong tutudinganan pedah ustad anu kaden yang mulia dah be aja biasa we teh kudu riweuh bener ya. Pak ingat ayat Quran surat ke-17 ayat ke-1 bab Isra Mi'raj mimitina subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina kunaon ayat eta dimimitian ku subhana pek teuleum subhana maha suci Allah berarti modalna jelema nu bisa narima Isra jeung Mi'raj iwal ti jelema nu bersih hate geus moal akal-akalan geus moal dihitung ku matematika 1 juta boga duit bikeun ka masjid 100.000 meureun kurang ukur 800 geus moal jadi gitu tapi balikeun perhitungan Allah lamun boga duit 1 juta dibikeun 100.000 tinggal 800 tapi nu 800 bakal genah bakal hebat bakal alus ngesalamet disalametkeun kuno angka 100.000 matak sabenerna urang mere lain keur mere tapi urang keur nyopot jadi lamun bapak mere lain mere sabenerna mah keur nyopot bapak mere ka masjid keur nyopot naon nyopot kahadean kita masjid bapak nyeundeun sejadah dipake ku batur mere sejadah sabenerna lain keur mere keur nyokot pahala ganjaran batur keur nangtung dina sejadah bapak mere Quran ka fakir ka miskin batur nu macana bapak nu nyadiakeun bapak lain mere keur nyokot ganjaran pahala macana ngocor ka awak urang matak jelema mere lain keur mere tapi keur nyokot jelema nu dihina nu diledek nu dicaci lain keur dihina tapi sabenerna keur dimuliakeun tapi sabalikna jelema nu ngahina keur nembongkeun hinana dirina sorangan aduh teuing ku bahasa kieu ngarti geuning teh gitu jangan pabeulit jelema nu dihina sabenerna keur dimuliakeun tapi sabalikna keur jelema nu sok ngahina ka batur keur ngahinakeun dirina sorangan nah engke di akhirat bakal dibuka nu ngahina nu dihina dimuliakeun ku Allah lantaran hinaan batur tapi sabalikna jelema nu ngahina dihinakeun ku dirina eta sorangan weh matak bubar ti dieu geura eureun ngaledek batur
ibu goreng patut ka salaki balik ti tangkep aya cek salaki teh kunaon mamah mah kejeng lebay gitu Isra Subhana maha suci Allah kunaon modalna bersih hate di antara ribuan umat waktu harita nu bersih hate iwal hiji Abu Bakar Siddiq. Nabi Muhammad ditanya Muhammad anjeun ti mana Isra ti mana Masjidil Haram nepi ka Masjidil Aqsa sabaraha poe sampai sapeting Abu Lahab Abu Jahal umatna kadzab caya Muhammad gede bohong anjeun Muhammad kuring make ontak ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa 2 bulan ceuk anjeun sampai sapeting tong ngawadol bebeakan Muhammad. Bapak nanya kuring di mana jam di Bandung datang ka dia jam sabaraha jam sakitu aya ti ditu ka dia sabaraha menit 10 menit dan percaya Bapak kumaha cek Bapak kasep-kasep gede wadul jeung teh andai kata Bapak jeung kuring hirup zaman Abu Lahab santang tuh urang kaasupkeun golongan Nabi sabab urang terlalu loba pisan perhitungan ku akal-akalan sedangkan agama akal bisa leungit Pak hate nu sabenerna bener sholat subuh 2 rakaat sholat isya 4 pancek akal mah talong kene subuh 4 hitung-hitung olahraga atau isya 2 ngarajuk tunu deuk cenah coba teh tukeurkeun da ka mana namana pan Allah mah geus mamuninga kunaon subuh dibere 2 heuh boro-boro 2 geuning Pak boro-boro 4 2 wae loba nu kaberangan bener jadi urusan agama mah tong akal-akalan tarima we ku hate termasuk Isra Mi'raj mata judulna subhana bersih hate kakara bab Isra bisa diterima sehingga cek Abu Bakar sodak taya Muhammad anjen bener hei Muhammad maka Nabi meregelar Abu Bakar As-Siddiq maka nana gerhana ge ye dan membenarkan tentang Isra maka kuring ge boga gelar nana Siddiq Pak Kades Siddiq mun didengaran Udin membenarkan Isra Mi'raj Udin Siddiq mun Asep Siddiq da Abu Bakar ge disebut Abu Bakar Siddiq bener anjen Abu Bakar nu jadi masalah Isra ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa orang memperingati Isra Mi'raj penting jelas pentingna da urang ge sarua hayang Isra ngan Isra urang jeung Isra Nabi beda Isra Nabi ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Isra urang mah hampura omeaneun tina bodoh kana pinter tina kedul jadi daek tina salah jadi bener tina tebalik jadi balik tina pedit jadi bager tina gola kasaraki jadi henteu matak ieu urang penting ngayakeun Isra Mi'raj Nabi Isra Mi'raj ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa maka umatna nuturkeun jejak lampah Nabi hayu urang Isra tina bodo kana nyaho isuk aya pangajian datangan isuk aya pangaosan sumpingan ustad mana wae anu hadir jamaah kudu anggar sarupa kieu engke bapak-bapak ieu masjid bakal pinuh subuh nah apa nu kedul jadi daek pan Isra teh berjalan tina kedul jadi daek matak engke subuh siap-siap Pak salat subuh bakal ngawolad ieu jelema ngalamun Allah berarti Isra teh ukur teori ukur ngundang nana gerhana sound sistem tagogeun rakyat kudunan isuk ditanya di mana penting pangaosan sana ceramahna nana gerhana kumaha kitu rame geus hanya sebatas eta padahal Isra perlu ku urang diperingati berjalan Nabi Muhammad di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa maka urang kudu berjalan tina bodoh kana nyaho tina salah kana bener tina kedul jadi daek tina goreng jadi alus tina pedit jadi bager isuk moal aya nu miskin teu katulungan yatim teu kabelaan nu sangsara teu boga imah moal tuluy-tuluy teu boga imah Isra nu pedit jadi balager yakin tina ladang Isra barokah keur sararea nu miskin katulungan kudahareun jeung imahna weh nepi ka dinya ta Isra teh nyata sarua maruk teuing weuh bab Isra Nabi di masjid ke masjid pan urang mah Isra ge tina bodoh kana nyaho berarti kudu lekat neangan ilmu saha eta nu kudu diteangan ilmu na tong nu jauh kuring mana gerhana jauh geus tong diteangan wae tah teangan mah ilmu deukeut saha ustad setempat kuring boga guru Pak guru kuring orang Ciamis cek abah baheula maneh kudu ngahargaan teh ustad anu aya di lembur maneh ulah ngahargaan jelema nu jauh nah hasing teh bah maneh gering didoakeun ka nu deukeut maneh teu boga duit ditulungan ku nu deukeut mata poe ayeuna ge ku kuring dicaritakeun hargaan malain ustad nu jauh tah nu deukeut
ibu gering nu ngadoakeun ustad deket, ibu maot tuh tahlil ustad deket, bejaan kuring Pak Ustad aya nu maot deuk naon datang ge moal teh hararaya yang jauh jeung naon kanu deket matak almu karom nu sabenerna lain kuring jelema jauh tah ustad anu deket itulah almu karom percaya rek aya mustamir eueuh ustad nu deket mah ngadekul we nya Pak coba kuring eueuh mustami pantau ge meureun tuh rek aya duitan rek eueuh jamaah na teh eta keneh tapi ustad setempat mah leukeun we mukaan kita nerangkeun agama eta nu kudu kurang dihargaan mah ngan urang sok dibalik ai kanu jauh ngahargaan aya nu deukeut disebut lagi ustad kukut dianggap anak eme ustad teh masuk nutara dihargaan ke hancip deh Pak ibu-ibu kata hancip bangun ke upacara tuh dua kumacek ibu nih hari pasan aduh itu tentara dorakati indung sok ngaku sok nah anak-anak apa ada yang ngahare bos padahal hancip teh keur ngajaga keamanan di tingkat lingkungan RT jeung RW disebut siskamling sistem keamanan lingkungan tingkat desa aya babinmas jeung babinsa TNI jeung polisi tah RT jeung RW mah hancip bagianana mata engke ngarona kene antep ku hancip tinggal nu beunghar muruhan hancip hal ieu mah hancip teh ngarona balik hancip teh muruhan teh ayo nyebut terbalik bisa nyebut muruhan caduk riweuh teh lamun kabeh nu beunghar muruhan hancip kudu ngarona yakin kurang ge eudeuh jadi hancip lumayan nu beunghar 10 100 ribuan 1 juta dia saeuting deh ya bae kajen belel panon deuk ngarona we urang benernya hargaan mah nu deukeut lain nu jauh Isra kakara Mi'raj ai Mi'raj naik Nabi naik ke mana? Ka Sidratul Muntaha langit ke-7 urang ge pan kudu naik ngan naik na urang lain milu ka Nabi ka Sidratul Muntaha naik na urang menu tadi jelema bodoh jadi pinter pan naik darajat ku pinterna jelema kedul jadi daek naik hareupeun Allah darajat ku daekna jelema teu nyaho jadi nyaho naik darajat ku kanyahona jelema salah jadi bener naik darajat ku benerna Mi'raj urang ge sabenerna Isra Mi'raj penting keur berjalan tina bodoh kana nyaho deuk naikkeun darajat harga diri urang hareupeun Allah taala naha da ngalusan awak mah bau anger keuna puruksak sagelis-gelisna ibu ku teri eleh teri bangke 25.000 coba nu geulis teuneun di pasar bari maot deh ditutup pasarna ge Allah nu meuli jeung hayam kali-kali mah bapak ngareneh jeung hayam daerah urang ku hayam memeh mencit teh bapak teh mah hulang heula naha era ku hayam bulu hayam jadi kok Bapak TNI gini sok aya ngegebukan bulu hayam kok nepak dagingna sumber gizi nogna sumber vitamin tikotokna keur aduk geuning tulangna sebelah tulang naon tina hayam nu teu manfaat geura bawakan awak bapak lamun manusia goreng hatena leuwih ata adol batan nu kitu Pak naha eueuh manfaatna nu goreng hatena bener Pak hayam onama naon nu teu manfaat padahal hayam teu boga hate dagingna sumber gizi naungna sumber vitamin tikotokna keur aduk buluna kok tulangna sebelah tulang coba urang lamun lain alus hate deuk naon nu diandalkeun hareupeun Allah kageulisan kena kuruksak 30 ka handap geulis 30 ka luhur mah ibu tong gumeulis geus leungit geulis mah budak ngora nyebutkeun kieu sareng ieu Pak Ustad keun da ngora keneh nini sarangnya Ustad cekek nempi ka centil budak ngora ngadar sukro dorok mata resep nu ngadengekeun maos lagi beres keneh aki-aki ngadar sukro kowong teh naha ngademembal di jero sakapeung huntuna ketelak sukro keluar kudu sadar umur nu ngaran diri ulah jadi tua kelagi karena sih bu mata hirup ku Allah teh dibere waktu tina ngora jadi kolot geus waktuna kolot kudu geuwat momean hirup manaha sakedeung deui leungit tidunya mun budak ora teu baung pada gongge keun da ngora keneh ibu ge pan boga minantu kadua ngarit sudi ka sawah betara keun tong diomongkeun engke geus borosot boga budak mah loba jelema nu daekeun lantaran tanggung jawab ka anakna nya asli teh Pak Damaran bapak yang ngalaman baheula ngeluh. Ayeuna mah gede ka daek geus kolot. Da mah nya ngeluh wae.
ayeuna ge kuring ge can dikopeahkeun we teu kudu riweuh engke geus daekeun tinggal 1 meter dipake ayo geus daekeun da ibu ge baheula tara ditiung geuning ayeuna mah daek lawan nitah kunaon eta Pak la ilaha illallah anu ngasupkeun sagala rupa kana hate teh lain manusia Allah bener da ibu dititah ku batur mah nyebut lagi fanatik teuing teh tah kada aing mah aing kitu matak Allah mah gampangeun rere penyakit teh teh keur jelema tina doraka mun ibu resep ngomongkeun batur antep Pak tong digenggeureukeun gegeureun di mana geus jadi huntu kan jelema keur jadi huntu baru ngomongkeun batur aya kokowongan tinggal kieu anu cek nu sok diomongkeun karaeus tebok ngareureun teu ngomongkeun wae nya tata eureun gegeureun di mana geus paeh cek babat teh ayeuna bapak galak ka pemajikan tujak teh sabar ibu ngeurepan salaki kitu mah sabar engke ge ku Allah dieureunkeun ku kuring mah Pak tong kitu wah kumaha aing we ku TNI Pak teu meunang kitu apa deuli we pemajikan kuring TNI dilawan coba ku Allah deuk ngalawan bapak ka Allah dibere kan kieu Pak tinggal kieu ku ibu kok bapak terjejek aduh Pak terhina eta pokona samemeh Allah nyiptakeun panyakit sangkan manusia eureun tina maksiat tubu ilallah taubatan nasuha ceuk Allah teh memeh kami nyiptakeun hiji tindakan leuwih hade aranjeun memean ieu tuh nya Allah memeh nyeun tindakan geus dibejaan tubu ilallah taubatan sok bawa ku ilmu hakikat kunaon dunya genjlong gempa di mana-mana laut gitu banjir ongko mun halodo panjang ganggarateun ku cai aya naon sebenarnya cenah ceuk nagara mah bencana alam di mana aya alam bisa mere bencana wah teori di mana-mana ge mah aya alam bisa mere bencana terjadi diundang ku manusia kunaon eta hiji penyebabna Pak banjir di mana-mana angin puting beliung gunung deuk bitu panas ereng-erengan halodo panjang hujan nepi ka banjir hiji nu ngulem anak goreng patut kanu jadi inung jeung bapakna ngalahirkeun budak teh nyeri ngalahirkeun budak teh perih tapi aya nu leuwih perih tibatan nyerina naon eta budak geus gede hohoak sesentak kanu jadi inungna nyeri dirina nyurucud cai panonna kumaha bahasa alam laut siap bahe gunung siap bitu bumi siap hancur bahkan langit siap bejat beh dituna panon poek siap ragrang nah saking pun nyerina inung dinyerikeun ku anakna dunya nepi ka murka eta kira-kira lain alam dunya muga jeung bencana alam dunya pancek angin teh Gusti siapkeun abdi cek cai si Gusti siapkeun abdi diseblok ku kami cek laut kumaha cek angin urang sapu ku angin gede kumaha cek gunung urang ruang ku gunungna kumaha cek langit urang bejatkeun ieu langit kumaha cek penpoe urang ragragkeun kana sirahna saking ku amak alam ka budak nu goreng patut ka inung bapak hartos ibu eta meumpang di dieu loba budak ABG keneng cinta sejati teh inung ka anak bapak ka anak lain kabogoh ka kabogoh pret cinta sejati mah inung bapak ka anak sok bisa percaya budak gering duit teu boga nyai kunaon haree mama cabak tarangna leos nyokot cai dipeureut kana anu simpen dina tarang budak diusapan diceklan geradaman geulis sabenerna lamun ku bapa dipikir inung teu bogaan duit nepi ka nyieun ubar saparan-paran nepi ka cai digolakeun make uyah kompreskeun nah becager nu nyageurkeun lain cai jeung uyahna tapi nu nyageurkeun tah bentuk kasih sayang inung kanu jadi anak Allah dokter nu ngomongkeun Pak panas tiris kudu diubaran kudu kitu Allah tapi naha kolot baheula bisa cager kasih sayang seorang inung kanu jadi anak lain ku caina lain ku kompresanana tapi ku budi nu ngaran kolot hariwang kanu jadi anakna ngacerit hatena ya Allah sehatkeun pun anak eta nu matak mawa cager mah lain cai jeung kompresna bener budak mah ulang wae jam 1 peuting toong ku inungna gek diuk gigireun kunaon nyai jika nu boga baluang kitu cek budak teh mamah abdi teh keur katari ka pati-pati ka petang asmara agama saprak penak jeung ustad nana gerhana kumaha cek kolot urang penta nomor WA na kumaha deuk ditelepon susuganan we jodoh maneh
lebih karabeng nu nelpon abdi deuk ngajodohkeun jeung anakna ditarima henteu nah da anakna mungeun kolot nu hayangeun kolot pengorbanan nepi ka kitu Pak dirina wani lapar nu ngaran kolot init-initan nyaba cek budak hayang goyobod hayang comro hayang misro duit teu boga ucrak ecel punya injeum demi nedunan ka hayang anak meuli di jalan comro misro bikeun ka anak tah nyai kop comro jeung misro dituang ku anak nawaran mamah bade moal mama geus heubeul padahal patuangan ku kurubukan saha nu wani lapar melaan urang iwati inung bapa urang laras meujeul dunya murka giat isad gede kolot mah hariwangna bebeakan keur SD dianterkeun sieun ku culi geus SMP dianterkeun sieun baung geus SMA dianterkeun sieun teu jajan geus kawin ditoong keneh sieun teu nyangu geus nyangu ditoong keneh sieun budak teu kaasuh geus kaasuh ditoong keneh sieun hirupna sangsara kolot teu eureun mikiran kasusah anak tapi anak geus kawin sok eureun mikiran kolot inung hiji budak 7 nu 7 kapiara ku inung hiji tapi budak 7 ngariung hayang biara kolot tu hiji can aya carita jeung sejarah bener kena ceramah mata gempa bumi ya loba budak nu doraka ka kolot sebenarnya si bapak kurang paham mah teangan ku bapak korehan dina kitab naon eta teu mungkin ku kuring di beja-beja asli well tadi dia mau keneng bebongok beger tanda sopoh ka kolot teh bebongok beger ngaran-ngaran geus beger nolol ti handap pager ti handap nolol ti luhur pager ti luhur nolol ti handap engke mah wis sakola bakal berit deuk kerja kelompok manya kerja kelompok hadapan takal enteh nu ngebeteung mah eta geuning ladang kerja kelompok teh tong kitu keneng nyurucut saipanon inung murag kana pipina jadi hate ku kalakuan anak ieu anak dikutuk ku Allah tahanap teu akaran kaluhur teu sirungan mun dagang tinggal hutang mun tani tinggal daki hirup teu neuk paeh teu hos aya naon boro-boro akhirat di dunya ge ku Allah langsung dihinakeun harita keneh bongan urang ngahina ka kolot ku kalakuan urang weh mata nukur boro-borohan di dieu nya putuskeun lain beda urang teu boga kaboga lalaki ada lalaki ngarayunan tapi kamu mohokeun jasa kolot nu keur bobogohan abdi sok nolong aduh ku asa gareuleun aing nuker bobogohan jetot ti tajong eta lalakina langsung geuning kamu sakit budak awewena iya liurah kumaha cek lalakina ke puskesmas ya eta budak awewena iya kamu perhatian sama aku pira kadar nganterkeun ka puskesmas perhatian bisa ngelehkeun inung jeung bapak sing mikir saya teh keneh hagok atuh da tuh coba tanyakeun ka kolot ibu jatuh ti tajong aya lalaki nu kitu Allah kumaha cek salaki ibu eta batu eta cokor nolo atuh matakna eta kan sebenarnya mah lain itu init-initan mau motor butut beberek-bekan kumaha keur bobogohan aduh kajian hujan mengungkapkan cinta dalam gerimis aku cinta kepada wasor romantis bari hujan aku cinta kepada bulu kata buludug jejebretan aku cinta kepadamu biarkan buludug yang jadi saksi hayang kabentar maneh kalau ditanya ku babaturan kumaha maneh mengungkapkan cinta dalam waktu eueur hujan ih romantis banget isukna mah hareeng anggar kolot nu riweuh neng sing mikir atuh sing mikir kagok atuh da bawa motor butut dibonceng kuduaan cur hujan nyebutna ieun diaan coba nu geus kolot kieu dibonceng ku motor butut ngagajeng haritakeun dijejak motorna ganti cek aya oge atuh mana cinta sejati teuing aya tungtungna berang-berang ngagoda perasaan berang-berang kamu udah makan belum kumaha cumdak awena ih kamu perhati kirim beas udin lain lu kata tanya kirim beas dadahar teh butuh ku cinta anggar ku duit penting-penting loba nanya kamu udah tidur belum sing ngutek matak ngabales WA nah ge berarti can sare nah cinta jadi bolohok coba ibu lamun salaki geus dahar acan beasna Allah
cing atuh malikir da cinta ke lain nya komo lamun budak lalaki pintar bersilat lidah engke keur ayeuna keur moal burung tanggung jawab geus reuneuh mah kabur anger kolot tuh jadi wirag pek ibu udah keproke pek aya nu keur dina umruh bener ieu naon itu Pak oh alus sedih atuh da matak janji Allah dunya manusia nu kitu dikutuk Pak kahanap teu akaran kaluhur teu silungan lamun dina tangkal mah teu jadi buah-buah acan lamun dina kembang keuna ku burung teu jadi pentil-pentil acan hirup teu neuk paeh tohos kana teu akaran kaluhur teu silungan naon sababna urang nganyerikeun hate enung jeung bapak urang matak hirup mumpang meumpeng kolot keur aya bangga ke ngaran kolot milik jeung rezeki urang sengsarkeun sautak saeutik bikin ka kolot da kolot malin hayang harta anak tapi kolot mah hayang perhatian anak urang baju aralus bawa kolot masa potong gitu ka bedag urang usum hujan genah-genah dina gedong anu sigrong usur hujan teu ngejak celakan bawa kolot mah imahna usum hujan nyara celakan banjir cing mikir atuh anak teh ka kolot bener sih bari ngeret ka anakna balocor emak kemana tuh anak emak tuh bener ya Pak ibu bapak angkat-angkatan usaha ngait nyantai hati jeung anak bapak tuang di restoran beli sate 20 nah duri dahar mangan 2 18 dibawa ka imah keur saha inget ka anak teu ngeunah dahar kolot tengenah kolot dahar tanpa bareng jeung anak tapi anak dahar ngeunah wae sanajan eueuh kolot mata kuring mah inget ka kolot di dieu teh moal dahar inget ka kolot deuk mawa hate ngayut jeung kolot kita bakal ditanya di mana maneh Karawang geus dahar karantos di mana dina acara jeung naon kitu we palu badeungeuna kumaha ceuk bapak kuring menikah tega teu mawa tuh deuk kumaha coba atak abdi mah moal tuang di dieu deuk mawa hayang bareng tuang jeung kolot ngarasa ngeunah dahar lamun aya kolot da kolot kuring ge baheula kitu teu ngeunah dahar lamun teu bareng jeung anak mata kuring ge pakades moal tuang di dieu deuk mawa keur kolot ini ke restoran meuli sate 20 tara dituang dibawa ka imah 18 keur anak wajar enak kuring inget ka kolot otak tadi kalau bapak tanya Pak hoyong naon entong cenah mana teh penting di nomor tutup alfamart tutup kalau nu deukeum hayang mere ka kolot sadiderena we di mana cenah teh Karawang cenah Pak wah cenah Karawang penghasil beasnya geus apaleun bapak penghasil beas patang ke lamun eueuh beas meureun mah teu nyarekan mah waduh mun Karawang geuning eueuh beas teu kumaha coba maka kamari ge Prabowo hadirna teh ka dieu ka Karawang deuk naon apa nyeun pertambakan udang jeung ikan mata Karawang teh keur disorot ku dunia nah Prabowo datang ka dieu malahan jeung zaman Presiden Soeharto irigasi terjadi maka Karawang disebut we hasil pangan terbesar adalah Karawang piraku pas sakarungkot teu mere hasil pangan terbesar boga kraera disebut lagi hasil pangan terbesar adalah Karawang setelah Cianjur piraku Pak sakarungkot eueuh aya apan lamun kuring mah Bandung mah pakades osok ka ditu naon ngaranna Peuyeum Bandung Karawang mah da beas jadi lamun engke abdi wangsul di mana di Karawang nah hate mau beas deuk ngomong naon abdi ai kitu mah aya beas tah Pak buktina Karawang bener cenah jang maneh hade amanat ka kolot kitu aban lamun Tasik ciri khasna ranginan lamun Garut ciri khasna dodol lamun Cililin ciri khasna wajit apa abdi mah lamun Sukabumi ciri khasna mochi ai Karawang lamun Subang ganas lamun Majalengka kadu tai Karawang tuh kabeh geus nyarah beas jadi lamun eueuh geus tong aku Karawang ari eueuh beas mah moal Pak rek diganti kunaon mau
Teuingnya Karawang menang gede milik teuing terjemahan Presiden Soeharto diperhatikan jadi penghasil pangan terbesar adalah Karawang. Ayeuna terjemahan Prabowo panen teh aya 10.000 teh geuning keur barudak SD makanan bergizi ku angka 10.000 beukeun bae we Bu sakitu ge lumayan tadi makeun lain loba nyindiran. Nih kalian 10.000 tong sok kitu eta teh. Dimeh. Ku sakitu ge nagara ingat ka barudaknya Pak. Ku sakitu ge alhamdulillah 10.000 harapan ibu ukur beli sebelah 10.000 di negara mah loba dengan lagi nah kan 10.000 ya udunan jieun kadaharan anu diberes 100 jelema udunan ti kabehan tuh teu burung aya dagingan sanajan 10.000 tong ditempo 10 na